Waktu harita kerecepu acar boga harta ayo na tina mo baca aja kesmi doa mending kewat cabalaka tibata dikasiksa putus ke hati ayana tibatan abdi kasiksa sanaja abdi ayana geus pohara mika cinta pulang aku abi pulang ke ngarahkan lalu gimana bapak ibu hajat deui kumaha bapak ibu hajat kumaha di sadara heula bapak ibu hajat deui keli-keli kuhur jati bapak hajat ibu hajat klik-klik luhur jati kumaha rasa nu melang bapa haja jerik sajroning ati kumaha rasa nu melang panganten istri pamaga jerati bapa hajat ibu hajat mudah kuring emang bapa ibu hajat mudah kuring palit narati bapa ibu hajat deui anu mana kumaha mujayanana bapa hajat ibu hajat kumaha mujayanana hari mona pikir aman kuring des ngain kumaha bapak besan ibu besan mubaran aman mona kuring pikir des ngain bapak hajat ibu hajat dei kumaha mubaran haji naris anu mana pacang bima ne haji naris wah haji eme kajabi rek madona mantun ne haji maris doi wah haji eme doi ngahariri ngabari ngawi ne haji naris wajah eme ngahariri ngabari ngawi
ada yang lain. Baca diri wahaji aca mati adei baca dengan adi hei. Lain lain baca diri wahajah aca adei baca dengan di bagaran kumusi diri kebal janji setiap jembalaka hari niat ngajak keningan bapak dengan bapak eonano bagar dayi hirup kumus uyur kapan hati mentah cai bapak eonano mana dayi kuna barengan hirup kumpul sauyunan
hirup kumbu seuyun. Kuma bisa dana kelam paji dede dei anu bage paji leo dei gelik gelik ina jati. Kumaha rasa nu hayang paji dede dei ain ranu bager ceriksa jeroni hati. Pamilih gamelan kawi apa haji leo apa haji dede nyumponan wira matari haji leo dei haji dede dei sagala ulah sok lewi apa haji leo apa haji dede aindra dei anu mana hari kaku kurma matun sar hidang teh depi teh yati aedot atura biru jangan tepat kaku akun matura yatina aedot dei teh hentik dei ayona patepa dei aedo dei teh hentik dei kamana kesanya monta tende mama hoti titi tiri sang sang badan teh hentik dei tende dei iwala kapanutan urang mama hoti tenti iwala kapanutan urang doa turama mamah yaya parutan urang mamah yaya teteh hati liat dei anu mana kapayunan mamah yaya dei teteh hati liat dei aturan awilu jangan tepang ahidang acece anu mana kapayunan teteh hati liat dei ahida dei kapung kurupan tu cari deh ahida acece ayeuna kajampang dei teh ayu dei teh mega dei di sareng anakku ayo tanu bager kangka teh ayu teh mega ayon wilujeng tepang kapan nama nyanyi arep payung abalot dada wamah anu bager aturan wilujeng tepang abalot dada ngadei wanah dei nyangkakeun wilujeng tepang wanah dei kasadaya kaomadangu wanah dei anu bager lumincing lumincing di alam lahir alot dadang sumingkan di pawonangan alot dadang daya no bagus nyangka ke kawilu jengan warna alot dadang nyangka ke kawilu jengan kapung kurma kota Batawi bapak hajar ibu haja ayeuna kata pangadeui kapung akur masih dijanji bapak ibu haja ayeuna kata pangadeui bapak besan ibu besan adeui mudah kuring mah panganten istri pamogeut mun kuring palit narakit panganten istri pamaget deui anu mana kumaha ngobaranna mun kuring pikir geus ngait kumaha ngobaranna